sarang acara matuh dongeng enteng pangbeberah mana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Eulis Ani. Ye dongeng para wargi karangan Koswara ayeuna teh nincak bagian ka-15. Wargi pang-pang nama atuh ningali kaayaan Gan Abdul make hayang nyusul-nyusul cenah para wargi nu geblag-geblig di pipir jeung deui jandela nutup kumaneh bari langsung ngonci ku sorangan jeung deui ningali kaayaan ukra para wargi nu keur harita teh ngajoprak teu inget di bumi alam. Nini isih ngarasa heran oge nepi ka manehna ngagereneng ngomong sorangan lalaunan. Be, kumatak heran aing mah nya. Nah aya naon atuh nu tumiba ka si Ukra teh? Ku aya-aya wae nya. Dengekeun kaayaan jeung kajadian saterusna nu aya patula patalina jeung Ukra nu masih keneh jempe. Ukra teu kadenge ngomong naon-naon. Tehang kitu ka dapur atawa entong. Nini isih ngarasa sang sarwa bingung. Ari aing ka dapur melang deui eulis sieun kumaha onam. Di dieu muna ditinggalkeun sorangan. Mangkaning apan eulis teh dina kaayaan keur kieu. Ari teu diyakinkeun ka dapur bising si Ukra kapanggih geus keur kacilakaan di dapur. Kudu kumaha atuh aing teh nya? Katingku nyanya ngerasa bingung nini isih nepi kagaga garo tarang sagala. Garo-garo teatil hatena ngaguruh jajantung ratu gerupa-rupa perasaan ngagolak dina hatena nini isih. Ku ayana kajadian nutumiba ayeuna pikirna sabil antara kadapur ngayakikin Ukra jeung didinya nungguan ka Eulis Ani nu masih keneh kapaehan. Ditungguan karena kajadian seterusna tetela lebeng Ukra teu kadenge sora naon-naon. Ditungguan datang deui tacan keneh nyampeurkeun. Panasaran nini isih gegeroan deui ngageroan Ukra susuganan ayeuna daekeun nemalan. Anger keneh kawas bieu Ukra masih keneh embung nemalan. Najan kumaha aing melang ka si Ukra kudu diteang ditetelakeun ka dapur ku aing. Keun eulis mah rek ditinggalkeun heula sakeudeung. Gemleng maksud nini isih manehna rek ka dapur. Jung nangtung ret ngareret heula ka Eulis Ani anu masih keneh ngagudra. Eulis wayahna dikantunkeun heula ku nini nya. Keun sugan moal aya naon-naon nini hayang ngayakinkeun heula ka hayang Ukra. Bisi kumaha onam wayahna nyanyai ku nini diantep heula nya. Nini isih kebat ka dapur. Rurusuhana kardahayang gancang nepi ka dapur. Barang datang kadinya breh ka sampak Ukra nangkara kontang luhureun paluku. Bari panon bolotot para wargi sadaya atuh sungut ngabuda. Dina kaayaan teu inget diri alam nepi ka harita teh nini isih ngagerewek. Bakat ku kaget-kaget ningali kaayaan Ukra saperti itu.
Ukra ku naon atu ari maneh nepi ka kieu. Aya naon ukra ku maneh teh bae kieu ukra ku naon? Awak ukra digebi-gebi geus sababaraha kali. Beuki lila beuki tarik tetela masih ngalempreh keneh bae. Dina kaayaan masih keneh teu eling teu inget di bumi alam. Ukra sing eling ukra. Ini isih tuluy ngagebi-gebi kana awak ukra. Anehna ukra ngalempreh bae parna na kere kapayahanana. Sakitu digebi-gebi sababara kali taya bae hasieun. Lantaran kitu jeung kitu kaayaan ukra tuntungna nini isih mangku ukra. Dibawa ka tengah imah para mitra najan berat mawana maksakeun para mitra tiba beregeng. Ukra satengah digusur ku nini isih dibawa ka tengah imah. Geus aya di tengah imah goledag digolerkeun. Budah nu kaluara tina bibirna dielapan heula. Lewes ka kamar heula. Atuh ka tempat eulis semata krigrig lantaran tetela eulis masih keneh aya. Aku ngarengha panjang nini isi harita bakatinku ngerasa bunga. Alhamdulillahirobbil alamin. Indah masih keneh ayah. Walau hati nini tegis kepungguh rarasaan. Dia tenuhi namun anaki indah ayah keneh. Diutapan sakidung atuh kama palabah rambutmu. Meskipun nini isi pok deh nyarita lalain. Wayah nadi tinggal hendak laki ini nyanyiin lantaran mereka mereka hendak si ukra, sisi jalan ayah hasilnya, sisi jalan ayah tapaknya, wayah mager. Kedengkangan ini isi keluar di kamar yang turkin dari ukra. Yakin ukra ayah kena di tempatnya si ganteng ini isi kalapurnya kotor asap keran. Bermeja mawa dua wadah di jikir mudaran ukra nusa wadah dari ikut kirim wadah kirim mudaran ulis ini. Dan tinggal dari jikirin ukra terus tirah nanti kecuhan dari bebacaan. Ngajian atau langit jantel kami kirim ke oleh. Bila kita matah dari terus kecuhan taran ukra, saya rehnya mengajar di potret ini karena dadah. Ukra ngagurinya cengkat gek diu. Bari manehna bibiri dijan terus panuna buringhas. Sian, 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 weng sian. Cekra para mitra ret kan ini isi. Pok ukra nugis eling tumanya. Ring, ring. Tengah iman ini, pan tadi mah di dapur weng teh. Dibawa ku dia kunini, dibawa ka dia setengah digusur dan tekuat di pangku mah. Putan, kunaon uing dan ini, mungkin dibawa ke kunini segala. Ukra ngadon rungah ringeh segala rupa. Ukra maneh biete kapaehan, kapangih kunini di dapur. Rengalem prewe, siga nuges paeh, bari biwir ngabulaeh, kaluar budah. Terus dipangku dibawa ka dieu digusur. Alhamdulillah maneh ayeuna geus eling. Geus kumpul deui lalembutan. Yeuh. Aya hasilna oge panggiadan nini teh ukra. Aya dongengkeun ka nini naon anu geus kaalaman ku nyane. Naon nu kajadian di dapur pangna maneh yeuh nepi ka kadenge ngagorowok bari terus kapaehan sagala. Cing geura caritakeun mangih naon atuh maneh di dapur teh ukra. Dariana keran ini isih tumanya ka ukra hayang menang katerangan atawa hayang menang beja nu ngayakinkeun pang-pang namah ngarasa panasaran ku ayana ukra kapangih geus kapaehan bari ngabudah palabah bibirna. Ukra kalah bibiri gidigan deui bae bari panon buringhas. Najan kumaha aya kajadian bieu nu kaalaman kumanehna teh para wargi sadaya. Tetela matak maruringkak bulu punuk, matak gegebegan, matak gegemeun lain bobodoan. Najan kumaha kakara ayeuna manehna manggihan jeung ngalaman kajadian saperti kitu. Gila nini, pokona mah gila we lah, pokona mah gila lah. Sieunan matak maruringkak bulu punuk, matak heran we keur uing mah nini. Nya gila teh aya naon, gila teh ieu. Gila weh nini, gila ii. Gila teh ieu, reksieun teh.
nyawa tak naon bejakeun ngara engke nini bisa ngarengsekeun kana kaayaan sabenerna ukra. Bari eulis nini, ukra kalah nanyakeun kaayaan eulis an. Najan kumaha hate ukra melang leuwih salempang kana kaayaan eulis. Eulis mah masih keneh kapiuhan. Keneh tacan eling-eling ukra. Tema nini isi nerangkeun kana kaayaan eulis. Nini sememe uing ngebejakeun kajadian nu kaalaman ku uing. Asana leuwih penting ngahulakeun ngubalan heula eulis nini. Keun soal uing mah engke dibejakeun ku uing. Eta digambarkeun we satarabasna. Oh, na ukra nemrakeun kahayang. Nini isi neuteup seukeut ka ukra bari hatena mamuji oge ka sikapna. Jadi kitu maksud maneh teh nya ukra? Sumun kitu nini lah leuwih hade heulakeun we ngubaran eulis. Eta leuwih penting keun suara dongeng-dongeng mangke paneuri. Eta naon-naon memang eta ge leuwih penting. Tema nini isih kawasa ngomong ka dirina sorangan. Kumaha diri gan Abdul nini? Ngatos aya muli atawa teu acan? Para mitra sadaya ukra harita nanyakeun gan Abdul pedah teu katingali aya. Ih, nyamareun mun aya mah katempo di dieu ukra. Matak ge heran nini teh. Gan Abdul nepi kiwari tacan aya mulang. Duh. Malangna mana taku ukra nini teh be. Tapi keneh heula soal gan Abdul mah susuganan anjeunna salamet. Kalian bisa gancang mulangnya. Muhuna atuh. Ayo ah, urang ka kamar nini. Ayo atuh bawa ta baskomna. Mun sawes ku ambil nini. Ukra mawa baskom hiji deui. Nu aya jeung cai asak herang tiis keur engke ngubaran eulis an. Geus aya di jero kamar nini isih gek diuk gigireun eulis anu keur ngageubrak keneh. Ari ukra nangtung di palebah lawang panto. Bari sakapeung ngareret kaluar ka palebah tengah. Tapi gembleng pahena gembleng. Tapi teu aya naon-naon. Terus mancokeun panutupna ka palebah eulis. Enggalan tuh nini, kalau eulis enggak ada mang deui nini. Sing sabar atuh ukra panya ge yeuh. Keur di akalan. Sagan rupa ge merlukeun waktu deuleu. Oh, nah nini isih make rada keuheul oge. Rada ukra si janu geus teu sabar naker. Nini isih terus we ngagareyem babacaan bari nyeuceuhkeun cai kana tarang eulis ani. Lila kituna teh para mitra bari hatena mah geus munajat. Munajat ka Gusti Nu Maha Suci miharep pamaksudanana bisa diijabah, bisa tinekanan. Keur ngubaran nu keur kapiuhan teu inget di bumi alam. Ngaso heula para wargi ngaso. Sami-sami ngabandungan ye dongeng. Geus aya kana saparapat jamna nini isih narekahan ka eulis ani. Sasat sakabeh pangarti jeung pangabisana nu aya ditamplokeun kabeh.
nganyak itu tetep ewe hasilna eulis masih kene dina kaayan kapiuhan masih kene tacan eli ngagebra kene lira nugis jadi layon. Ngareng hapanjang nini isi harita bangun anu seungah jeung wegah nakel ku ayana tarekah manehna nu masih kene taya hasilna. Najan kumaha biasana ngaluarkeun jajampean jeung itu jeung ieu tetep eulis teu bisa diubaran. Ukra ge nya kitu kene manehna ngarasa kuciwa jeung karunya ku eulis. Lantaran teu aya hasilna, sakitu terus-terusan dijiat dijampe ku nini isi. Padahal ukra ge apal yeun nini isi kasebut jalma luhur elmu, kasebut ahli dina ngajampe atawa ngajian. Lamun aya tatanggana anu kasaran siluman diganggu ku jin, apan cager ku nini isih mah, atawa ku salakina nyatana Aki Ahmad. Ari ayeuna beuteung ngadatangkeun hasil, nu matak sarua we nini isih harita jeung ukra rumahuh panjang. Aduh, nu matak nini geheran ukra, duh. Padahal mahnya lain somong nini teh. Geus ahli dina jumpa jampe mah tapi ayeuna mah helok nini teh kawas nengar cadas deuleu ukra. Tadi apaan ngajian ukra mah babari ari ayeuna ka eulis waleh kieu geuninganan. Siga nu mental ukra nini teh. Tema nini isih bener-bener ngarasa heran jeung kurang memangan teh manehna kurang sugema hatena. Kurang sugemanu taya papadana. Memang abdi mah gampil nini, tapi ge mun henteu dijiat ku nini boa kumaha nasib abdi nini? Na priyogi neang aki kitu, ukra ngasongkeun usul. Bisi butuh bantuan Aki Ahmad. Euing atunya euy, nini isi siga nu bingung kaayaanana. Bisi perlu neang aki mah teu naon-naon, ayeuna diteang ku abdi. Sugan we anjeunna kersaeun. Ari naekeun mah kana pasti ngan karunya deui disingkak ka rasare ukra jeung sakeudeung deui ge beurang lah keun we isukan deui isuk-isuk ka kana tangtu akina ge baris ngurunyung ka dieu deuleu ukra jadi ulah diteang nya nini teu perlu lah keun bae maok maonam kitu eulisna nini ukra ngareret ka eulis ani bari melang namah nataku sok sieun eulis teu bisa cagir deui. Nini isih ngareret ka eulis hatena ngaleketayeun ningali eulis betarna naker kapiuhanana. Lalauna nini isih nyarita. Namuga-muga we teu kuna naon ukra deudeuh teuing eulis eulis. Jep sakedapan mah jempe ukra teh. Ngomong naon-naon ngan barang inget kana kajadian tadi di dapur. Teu burung ukra bibiri jidigan malah beungeut manehna ge ngadak-ngadak pian. Gila, ukra ngabiri gini sababara kali. Malah ayeuna mah tenang tunggei lawang panto. Manehna pindah milu-milu pikiran nini isih dina risman. Nini isih ngareret ka ukra bari potna. Kunaon ari maneh ukra? Bet bibiri gini ganti teu geuning ari maneh. Gila, nini sieun. Tapi we menikah sawang gila ini. Iya, ngira anaun itu ari mana ukra kalah. Teu pugu. Ini isih penasaran bari manehna ngadadak poho apanan karena kajadian ukra basa di dapur. Ukra neuteupkan ini isih bari pokna kalayan daria. Ari nini bet pura-pura nu poho we geuning. Eta nini kajadian uka alaman kuing di dapur team ni inget terus we uing man ini. Hih, sawak uing man. Ukra nerangkin bari teu weleh jeung bibiri gidigan. Ay heueuh bet asa diingetan nini teh ukra. Ih, aya ku poho deui nini teh. Nini isih teu burung nyerengeh ras manehna nu limpeuran. Ayeuna kakara inget pan manehna ge hayang nyaho kana kajadian nu geus tumiba ka ukra di dapur. Tadi teh basa ukra ka dapur ku nini teh kadenge sora ukra ngagoak tari meni tarik naker si ganu manggih kareuwas geus kitu jempe-jempe ukra di geroan ku nini sababara kali ge tapi ukra teu nemalan-nemalan acan ukra teu aya sorana nu kadenge ku nini
Namah-namah kaheran apan keur nini mah ukra. Kukituna ayeuna mah bari nungguanna beurang datang. Atuh ubrali tunggu eulis prak dongengkeun ka nini. Sabalakana we sing sakur nu kajadian teh sok caritakeun blak-blakan ulah aya nu didingding kelir di sinang siloka. Ulah aya nu dikurangan, ulah aya nu ditambahan, kumaha kajadian di dapur teh ukra? Ari ngajian ka eus teh. Lak eureun heula nini. Nyamaning dieureunkeun heula ari eueuh hasilna mah. Eueuh tapakna mah ukra, keneh urang nungguan isukan bagian si Aki. Duh, boleh nya nini teh. Terus terang nini mah teu sanggup poékeun dina narekahanna ge. Teu hasil ukra, teu hasil. Rek kumaha mangatuh dangu ka ye, uing ayeuna rek ngadongengkeun kajadian tadi. Prak atuh prak kadinya gera caritakeun kalayan Daria. Kieu dan nini? Harita kene ukra nyaritakeun kajadian tadi nu kaalaman ku manehanana. Mimitina mah manehna datang ka dapur sejang ngalaksanakeun panitahna nini isi. Rek nyokot cai asak herang tiis keur ngubaran ka eulis ani. Tapi barang datang ka dapur lain deui ukra ruwaseunana. Lantaran didinya kasampak aya bangkong sagede hawu. Ngabagug dina palupuh nyang hareup ka ukra. Nu kakara datang eta bangkong gede sungutna calawak siga guha. Panona ngempur hurung matak serang. Gila pokona mah nini. Uing nyaan yeuh kakara umur-umuran uing mah nempon nu kitu teh nini. Oh, nadi ukra bari jeung ngabiri gini. Ari geus kitu kumaha? Nini isih mangkin panasaran. Hayang nyaho kata terusanana dongeng ukra teh. Namun ngaso heula para wargi, ngaso heula ngaso. Soe teu inget di bumi alam. Ingat-ingat uing geus di tengah imah pas diubaran ku nini. Ukra mungkas caritaanan. Ngabandungan dongeng na ukra seperti harita teu burung nini isih ngahuleng oge sakedapan. Dina kaayaan nini isih masih kene ngahuleng ukra geus pok de ngomong bari mentrong. Nebangkung naon atuh nini? Duh. Teung atuh ukra nu geus teu ngaho. Terus terang memang jenisnya namun magetunya hong hatena masih keneh poek mungin ini terang ini terapi percaya karena jawaban ini itu ih aritanya hoku mana atuh ukra banyak pilih ngabohong atuh terus terang ngenaan dongeng mana teh ini betunya hok pokona mah. Wae nini, sungutna calawak meni sagede guha, jeung siga nu ngakebur hurung.
Ya eta mamun uing dicapluk sigana sakali japluk ge moal ba atuh. Ka asup atuh. Petruas kareuhna keunini. Putra dina ngomongna teu waleh jeung bibiri gidigan sababaraha kali. Nyawang kareuwas manehna waktu tadi. Duka lamun si Ukra teh ningali hawu titinggalian jiga bangkong calawak urang hargi mah urang teraskeun. Tetela Ukra disabudeureun ieu imah teh siga-sigana mah aya hal-hal anu masih keneh poekeun. Aya hal-hal anu perlu dibuka lalangsena mangrupa kaahengan. Nu perlu ditalingtik, talungtik Ukra. Dariana keur ngomongna nini isi. Bari diukna ngahaja ngadeukeutan ka Ukra. Nah nini kayak ngarasa sugema sabab maneh ayeuna geus cager, geus gemleng deui lalembutan teu ieu kataterusan dina kaayaan teu eling Ukra. Tapi nini kumaha? Tapi uing panasaran nini lah. Panasaran kana naon rupa nu geus tumiba ka uing, panasaran hayang muka eta lalangse. Pangpangna panasaran hayang nyaho ngeunaan kaayaan bangkong ajaib teh teh meureuh kumaha kitu maneh teh? Nya nini lah abdi teh hayang eta yang muka eta lalangse teh perkara bangkong ajaib ta eta leres nini. Ukra unggeuk para mitra bari hatena ngarasa panasaran. Aya pangharepan susugana nini isih ayeuna mah nyahoeun kana asal usulna kaayaan bangkong aneh nu kapanggih ku manehanna di dapur teh. Tapi nini isih gigideug harita teh. Hanya ka nepi ka ayeuna mah nini teh tacan bisa nyaritakeun naon perkara kaayaan eta bangkong ajaib teh Ukra. Keun isukan urang tanyakeun ka si Aki. Susuganan si Aki nyahoeun Ukra sing sabar we lalaunannya pokona mah. Sing sabar we lananya kudu lalaunan sagarupa ge. Nyalah teu naon-naon. Nyuwing ngabaris nurut we ngan eta nini. Aya keneh kapanasaran ngeunaan pasualan nu sejena uing teh. Cuanaon Ukra? Mantak perkaragan Abdul nini. Ukra hatena memang ngadadak inget jeung melang ka Gan Abdul. Gan Abdul anu waktu tadi kaluar ti imah ngaliwatan lawang jandela apa nepi ka ayeuna tacan aya mulang deui. Hiji hal anu pantes naker upama Ukra ngarasa heran. Panasaran jeung ngarasa melang deui ka Gan Abdul. Leng nini isih ngahuleng. Leuwih-leuwih batan tadi para mitra. Leuwih parna batan tadi hatena ngacacang. Mi eling ka Gan Abdul dipeleng sababaraha kali. Buku panon batin. Hayang bisa nganyahoankeun kana kaayaan Gan Abdul nu samenderna. Tapi tetep poekeun dicoba deui sababaraha kali. Bari ngetrukeun elmu panemu jampe pamake. Keura harita teh para mitra. Manehna keur meleng Gan Abdul tapi nya kitu tetep taya hasilna. Kaayaan Gan Abdul masih keneh poek merdong. Harita teh teu kasawang jungkiringna, teu kasawang lumampahna, teu kasawang di mana ayana. Ngeunaan Gan Abdul hampura we Ukra nepi ka ayeuna masih keneh poekeun deuleu euy. Dipeleng mah dipeleng ku panon batin ge disawang ku lelembutan sababaraha kali. Anger we teu bisa dikanyahokeun. Ampun ieu mah nya Ukra heran ngeukeur kami mah Ukra. Pokna nini isih para wargi kawas nu putus asa. Nah hanya nini heran. Teuing atuh. Melang we uing menini sieun anjeunna tiati nemu jeung ngakacilakaan. Cien ti nemu jeung bancang pakewuh nini lah melang uing mah bener-bener ngahaja mang salempangkeun keur Ukra kaayaan Gan Abdul. Memang nini ge pohara melang na atuh Abdul ye Ukra malah mah ka melang nini ka Gan Abdul bisa leuwih kuat leuwih rosa batan ka melangnya neh Ukra. Tapi dalah di kumaha deuleuh dan nini mah henteu bisa kana kaayaan. Estuning poek merdong nini mah. Nini mah ceuk paribasana moal ka ditu moal ka dieu nini mah. Takitu waleh nini isih lantaran manehna teu bisa ngungkap kana kaayaan Gan Abdul. Nini isih nyarita kitu.
Ngaso heula para wargi, ngaso heula ngaso. Sibna nini isih jeung ukra. Iheula basa manehna ngagajleng turun ka apunten. Nini isih jeung ukra nu keur ngagugulung eulis Yani. Bari hatena maranehna ngarasa melang jeung salempang kana Sibna Gan Abdul. Malikan carita ngeunaan Gan Abdul ti heula basa manehna ngagajleng turun ka handap ngaliwatan lawang janela. Kayan di pipir nu tadina poek merdong teh ceuk rarasaan Gan Abdul mah ngadak-ngadak caang ngemprai. Ngajanteng salila-lila di pipir imah bari ngareretan ka sabudeurna eta patempatan. Kalayan dina hatena teu burung ngagerentes kieu. Beuh. Aya kumatak heran aing mah. Pan tadi mah kaayaan di dieu teh poek merdong. Tapi nari ayeuna bet ngadak-ngadak meni caang beng ras kieu. Najan teh siga ti beurang ge. Tapi nyata ya bedana we. Alam teh jeung keur waktuna bulanna tanggal 14. Naon sabab nanya? Gan Abdul gigisik panon sababaraha kali terus dipeureumkeun 2 kali nepi ka 5 kalina para mitra. Barang berai di benta keayaan anger wecaan ngabra. Menima bra nambahan nambah kaheran keur Gan Abdul. Numatak pantas saupama hate Gan Abdul ngagerentes keuyeuh. Bener-bener matak helo kayanana ieu mah be. Naon atuh sabab musababna teh tenjoan aing bet sarupa kitu. Nah meninga geroan ini isih baik kitu jeung ukra sina ka dieu atawa entong kitulah ngarasa panasaran kunu eta kanu eta kaayaan pokona mah pokona mah nya nya kitu teh awe panasaran kana kaayaan eta. Kitu para mitra Gan Abdul make aya maksud rek ngageroan ini isih jeung ukra ngarah nyampeurkeun bari mantuan muka lalangse anu keur nutupan dina mangsa ayeuna. Tapi apa nini isih jeung ukra teh keur nungguan eulis nu keur kapiuhan. Tapi cacan eling keneh bae. Karunya we ku eulis muna nini isih jeung si ukra di sina ka dieu meureun anak aing teh eueuh nu maturan aduh leuwih melang kana jadi anak keur Gan Abdul tibatan manehna menta disampeurkeun ku nini isih jeung ku ukra. Ah kumaha beuhna we dah sagarupa nu kajadian ayeuna rek di singhareupan we ku aing sorangan
najan kumaha aing hayang nyaho kana kajadian sagarupa nu baris tumiba, nu baris kaalaman ku aing. Gembleng dina maksud Jan Abdul, yen manehna bakal nyang hareupan sagarupa kaayaan jeung sagarupa kajadian tanpa menta bantuan ti Nini Isih jeung ti Ukra. Waktos naseep. Ika dia heula para mitra kaum dangu carios nyambung anu judulna nyaeta Eulis Ani karangan Koswara dina bagian ka-5. Ulah kirang-kirangnya ngahapunten dina kakirangan sareng kalepatanana. Sapunyere pegat simpai paturai patepang deui. Wilujeng kantun bae, mangga premios.